Aing aya ku kesel-kesel teuing euweuh buburuhanan. Kamana usaha? Kana rongsokan rugi jeung rugi aing. Ah, Kunaon, Wak? Ah, pugu cek yang teh bararingung euweuh pisan usahaaneun kana rongsokan rugi wae. Heueuh, Kunaon aing we? parasing ye teh. Budak hadat aing hayang anak ucing ye teh. Yang anak ucing. Heueuh, lamun aya pangneangankeun wa dibeli ku aing masing 300 kila. Lah nu bener. Heueuh. Hayang anak ucing hadat. Heuh tuh urang rek neangan bener rek dibeli. Heueuh, arek. Asli. Asli. Awas lamun teu dibelinya. Tapi omat anak nanya. Heeh heeh heeh. Ame babari. Arek dibeli 300. Heeh. Heeh, tenang. Woi, Naon tadi tadi kan? Ya bisnis ini ya. Bisnis kumaha? Anu Kucing. Heuh, mun boga mah bae dibeli 100. Ini sabaraha? Oh, 100 lah ini. Teman juga. Oh, ada geus buka itu na. Hiji butuhna. Hiji. Salah, kita heula da asa boga. Ah, ieu geuningan. Oh, baiklah aing. Anaknya nya? Heeh, anakna tuh. Heeh. Warna kieu. Oh, 100 nya. Tah, nyalakeun barangna tah. Heeh, nya. Tapi ieu duit. Batian urang ya. Dari sana. Mana hayang anak ucing teh eueuh aing. Hei, alhamdulillah menang ucing teh euy. Heuh. Tuh. Ulah sakitu teuing atuh euy mahal meulina ieu teh. Ah, ini teh anakna. Hah? Heuh anakna anya indungna sadek ieu. Percaya. Heuh anakna. Ah, ieu dia malin anakna. Heuh anakna kaya leutik keneh. Tenang, tenang. Tinggal lihat tuh kumisan. Cejeng mah. Heeh. Anu Wing penting mah butuhna leutik ge keneh anakna. anakna mah. Eh, kapan jelema ge aya anu leutik tapi kolot ieu teh ucing tiklot. Tuh, ieu kumisna. Heuh keun bae lah nu penting mah leutik besok kira diruduitan. Ya, da wing butuhna ge anakna. Teu butuh nu ieu nu kieu mah. Hari ieu kumaha? Ah, bawa deui we. Tah, da aing teh butuh ucing da menang meuli ieu teh. Bayana we duitan da bangana pesen. Da wing pesenna ge anakna lain ucing geus kolot kieu. Hah? Kumisan tuh, tempo. Heuh kumaha uing rugi. Teu apa? Da wing pesenna oge anakna Heuh kan ieu kamari. leutik keneh. Nya ai leutikna mangan geus kumisan tuh, berarti ieu teh bapakna. Jeng ari heuh keun bae kan pada di duitan anger kudu da ieu teh menang meuli aing. Ah, embung. Da budak oge mah bogoheun ieu mah geus kolot. Ari Bawa deui we na. Kumaha aing rugi. Tuh, teu tingali ieu kumisna tuh. Lah anjing nget. Langsung duitan lah. Moal. Dia bawa deui ucing. Anjing, hanya teu butuh ucing.